Cuaca panas amat euy. Eh, seger ya. Baru kemarin. Minum aja itu sah. Baru ke kemana nih? Puasa ibarat tadi. Wah, itu busuk. Mana nya? Kapos ya. Mana baru udah kapos. Iya, Dat. Eh, Mang. Keur naon sia? Iya, nuhun barudak euy, aduh ka mana? Euy, nya ini nya kararesel we. Ini si Pandi ieu. Pandi kan pamawana kena ieu teh, Mang. Sugan di mana? Puasa mula ngedeng wae tuh. Eh, aing safari teh. Aduh, teh asa aya siletan, Mang. Wih. Aslina. Aduh. Bisa dong orang ngopi. Orang yang kopi. Kan si Pandi pamawana meureun kitu teh, Mang. Lagi saya orang di Pandi. Di mana tuh? Sebenarnya di mana orang teangan ya kayak mana? Heran. Sarua aing oge era atuh moal naon ieu. Ya kayak kade ieu mah geus naon tempatna ieu tempat nongkrong di dieu. Ieu mah bete, hayang daang. Ah, aing geus we ka pos ah ka barudak bete lapar. Eh, nah, eta geuningan eta nang malolor we bulan puasa teh eh. Udang ih. Si Pandi, Udang atuh eh. Bulan puasa kieu. Nang kekedengan we bulan puasa teh eh. Terus teh nya, Mang. Genah Entong carana kitu ai bulan puasa mah gawekeun lain molor. Ayo. Genah udah pang Haji oke semua malah wae. Atunya. Siapa puasa tuh? Puasa atuh aing mah. Karak main karek kayak Mas ya gitu nya si barudak teh. Biasanya di Mas Sesti cenah bebas nya. Kopi pan. Ah, karak main karek. Aing datang ka dieu teh aing meni Kan biasa aing nanya emang nya. Iya. Eh. Pamawana li. Atuh ayeuna teh anyar kene bulan puasa teh. Kuat aing beuteung asa aya siletan mah. Bang bener udang beuteung we sia mah diuruskeun teh. Kejo kejo we. Kayak Mas ya nama yuk. Di kot imah aing mah rame. Aya kolot aing. Teu imah teteh aing mah. Tah, Saya nu ka dapur, ka aing mantau di kantor. Cuman Aing datang ka dieu teh nang diajakan dosa we. Mas ya aing mah kayak Mas teteh ya. Sekali. Nah, itu kuat. Jadi masih bebas sih cuma. Terus lagi lapar lagi cuma. Hayu. Yuk kayak Mas teteh ya. Aing ka jeung teh da aing ge sarua lapar aya. Emang aing ka dieu teh neangan barudak jeung ngabaturan ieu. Aduh, Sarua ada. Ya ayo. Dengan bapak. Aing akal aing kapanggih saria. Pan aing lapar teh. Pan bulan puasa teh ayeuna teh. Teh cenah saha? Ayo. Ayo. Kayak jelema we di. Udah kuat. Aing nu dong pantopan. Aing nu dong pantopan. Lah. Minta. Aing mah Ayo pan. Aing kabuka mah kabuka dot kuncina pantona. Oh, coba ku aing. Kebuka nang aing kur aya ieu. Kur sia nyen kopi aing nu dong panto. Ke mana aya di dapur teteh aingna engke kanyawan kumaha sia teh. Sia ngisinan ka cai eh. Aman aman hayu atuh. Milu ka jero sia baturan aing. Kenaon mana? Oh, si Pandi teh. Emang si Pandi ka mana? Keur di cai. Teh mun si Pandi jaga tilanya. Udah gini kieu. Geus mah bulan puasa. Nah, akal aing kapos. Si badut mah komo yang ngejo, we ngejo. Les, arek naon kot kudu hayang ngopi lain puasa ieu. Roti. Wah, ieu mah si ganteng mah ngeunah ieu mah ieu. Ada nanya teteh aing ieu. Ah, aing teuing paling bawa we pokona mah. Bawa ke aing ku barudak wah. Penting aing lapar sarua. Wah, geus geus masak mah. Astagfirullahaladzim, ai sia nanaonan Pandi? Sia teh eling Pandi, ieu teh bulan puasa. Rek naon sia Eta aya kasurupan, eta aya ngopi, aya kasurupan, eh. Kasurupan ieu nyarekan sia. Aing bener jadi budak teh teu dasar. Arus. Arek naon aing sahur-sahur nyaho jang sia, ai sia teh eucreuk. Bener-bener eta budak. Keun ku aing semun mantog deui balik, awas ku aing sia. Tadi teh lanceuk si Pandi, Cok. Heuh, pasti carekan teh. Tadi nyawa teh ka dieu mah gitu mah. Pasti ka dieu nyusul, ieu teh tadi teh nyawa liwat. Ah, bener budak teh ninakeun aing. Ieu kopina meni hayang ngeunahna wae atuh budak teh. Budak. Aing atuh. Eh, ninggal goleran mah ngeunaheun. Secarekan teh tadi. Oh, aing kuat dijiwir. Aing teh aing kuat nyeri aing. Aing langsung makan. Meni hayang ngeunahna wae atuh sia. Aing kuat mawa kopi untungna eueuh jelema ayo. Teteh sia teteh. Lamun teu Teteh aing kuat mah sia teh aing oge pasti dicarekan. Kuat datang ya teteh aing aing jadi Tapi ini sia teh bisa nyieun kopi. Kuat buru-buru aing bari dijiwir oge kuat aduh. Karunya. Ngeunah sia di dieu duaan eh. Kopi Aing teh eh di dieu mah bener atuh. Paling pindah biasa tadi. Baru loba warga engke dari ieu era. Tempat pindah we geus. Ya. Aing bawa kejo mah. Ah, itu barudak teh kemana tuh? Aing tuturkeun si aing. Ya, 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 ya. Emang ah Ubing Aduh, kedengeran di tilu. Atuh nyambi hiji deui atuh. Ah, teu teu kaci. Woi, jika di aing kana kudang. Emot ya. Dila heula. Aing atuh pan Eta parawan di kana kudang gelo sugan. Atuh lain itu. Teu kaci atuh Bing. Ada pindah ya apa sih sabar ngabuburit di mah karesel main bisa soalnya santai lalaki lalaki. Atuh da resep. Kajeunnya. Geulis sudah. Tidak. Baru datang kampung. Oh, mau siapa siapa nih ini lelet di kira mati. Aing lulus sama kan ini. Puasa. Masa kok? Wah, mana? Si Miko. Ya ayo we, eta intel. Asik ngopi aing kan beunang carekan mah. Carekan masa kan ieu nya. Oh iya lu ngomong Tadi ditu aing teu mina kanyahoan. Atuh heuh sia kanyahoan ripung kayak loba nu ngabejakeun kayak. Kurang dibawa teu? Oh, atuh pan geus persiapan meureun. Ah, sia kan nanyakeun kejo tah. Kejo wae, aing carekan ku. Atuh aing laparnya mah nya. Eh, Kan sarua aing. Beuh, atuh beak, Cok, aing minta kabur mah. Sieun aing ge sebenarnya. Aceuk sia teh gawat, Cok. Aing eta teteh aing kuat. Cosna weh edan, Cok. Aing minta aing kabur ge nyaho mah. Wah, aing Sia ek naon kabur atuh sieun sama Dagoan-dagoan aing atuh. Atuh aing mau mencari aing menang di jiwir meureun. Teu nyaho etana aing datangna tadi teh. Atuh aing keur ngahuleung keur geunah nyantai heuh nungguan sia nyeun kopi. Teteh aing tos di mana tuh nya ujieunna nya? Tos di warung mau belanjaan. Aing kuat luas gelo eta mah euy. Astagfirullahaladzim, eta jelema. Eh, sia keur naraon, Pak? Ayo sia nyarobotkeun naon sia? Keur nongkrong, Mang. Astagfirullah, ieu teh anyar ngomekeun ku aing, ai sia ku sedih kieu. Kan pos ieu mah ti harita ge ayam ieu nya. Ngadenge, bieu ngadenge suara kesek-kesek eta naon eta? Naon om susah. Oh, eta kopi atuh eh. Aing kenangan batur teh sarua. Oh, tolong. Nah, atuh. Ya, Geus kapala aing di ditu ge menean batur uh batur mantana aing kapanggih maraneh teh meni beruntung kieu Gusti. Goblok. Nah, emang neangan batur mana jarak. Neangan batur. Eta loba kolot teh di ditu euy. Aing di tadi mah di ditu aing mantana ka loba kolot di ditu. Saya nu liwat. Kadari mah kolotna ai sia. Santai. Cocok aja saung aing mah polisi pecat wae. Jadi batal nikmatnya ya. Emang batal nih kos boteng iki ya. Atuh tinggal ya aya ieu wan. Pan sakacokotna we na buru-buru. Lagi ngeunah ya kopi. Mana budak teh kok? Oh ninggal hayu bareng lah kok. Budak bir. Oh iya, ini budak teh astagfirullahaladzim. Iya mah. Ayeuna naonan cenah ge. Astagfirullah, ieu barudak. Aduh. Oh, nya. Roti uing. Iya tarokona aya ah aing mending ngarokok. Naonan. Ganya teu paruasa. Barudak kot kararaburnya mah teh di kebon we. Gelo. Gelo. Eh balik dah. Aduh balik dah. Yuk ya rokok puasa. Heuh bawa we jang ke jang buka ya. Lebok. Ya aing teh nyeker euy. Aing sia mandi. Kajangoan mas teh. Kitu eta eta senal aing. Eta itu teh ngalun. Eh, udah geus sing aya keneh. Kumaha tuh? Geus urang dagoan ke dieu. Geus marangkat urang, geus marangkat urang ka ditu. Eta kumaha era euy. Atuh buru-buru pan meureun era kajangoan kok nyeker kieu. Eta aku sih sabulan aing. Aing pantesan aing teu ngeunaheun. Aing tong lah. Nyokot sendal. Aing era di euy. Ya aing sendal aing ando eta teh euy. Meuli euy. Geus anu euy. Geus marangkat. Aman teh kira-kira bener ieu mah. Aman. Ayo ayo ayo.